Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Selamat berjumpa kembali bersama kami di Wajah Asli Tasikmalaya bersama Jejak Kangurek. Dan survival fishing diborong ya si manusia sarakah ya dua channel kumaha ya tarikan aya tuh yuh udah abi mah terang liang dina susukan kieu mah duh kumaha tuh cik hoyong ningal heula liang nan kumaha tuh cik piron heula nya ih duh murintil nah murintil duka elehan ye dah piraku salam heula tuh mah oh kate spesial kanggo sabos arik abi mah ke terakhir oh so, Mang Acem. Kang Mang Acem terasa deui. Oh, tong hilap lah ka Mang Jae Doyok. Oh. Oh, Mang Jae Doyok euy. Spesial pokona mah. Spesial. Da bi ge terspesialna ka dinya. Dinya. Bos Ari. Pokona mah lah. Ieu we nya. Kanggo barudak we atis adaena nya. Da seueuran nya. Mohon. Salam kompak mohon, lah. Salam kompak we lah. Salam ngenyod. Ish, eta China. Ulu, eta China. China ulu, tinggal ulu, eta panangan ulu. Kumaha? Ish. Magaya sanes eta teh? Mohon. Asli. Asli ieu mah. Oh, asli. Luh. Mang Acem. Oh, emang Acem teh ka mana nya? Ah, kurang tinggal we nya. Si kurang tinggal heula raraina. Rarai belut gitu. Ish, wah. Meleg. Wah, meleg. Kumaha? Tapi keun. Sakieu mah. Sakieu mah mantep atuh eta mah. Rawos. Rawoseun eta mah ambil. Tah. Ish. Lumayan. Naon ieu teh? Walut purba. Belut purba. Gak sakeuna buru warogo. Ngiringan. Tah. Kanggo tok Bos Arik spesial kanggo saya sebenarnya teh. Kanggo si Neng Bulan Sutena. Beta mau pulang dulu ya. Oke. Aduh, maaf. Mana Mang Acem atuh? Oh, Neng. Nuju nonton Neng aduh. Nuju nonton. Ketos ageng teh geng kasasahanya Neng nya. Yamet kudasi. Yamet kudasi Bang Yamet para kedasi. Dosa hayu deh. Pokona mah salam saubi kanggo saha Dayana we lah. Mohon. Utami mah utami nama kanggo Mang Krisnendi ti Tapak Cipicung iraha bade sareng deui. Aduh. Pokona mah mantap lah. Ajib. Ajib. Lah eta ajib cenah. Dilajengkeun we di setrekna. Di setrek selanjutnya nya. Yang kedua kalinya Bos Arik. Kumaha bos? Wah, ieu mah. Mamanawiana nya mang. Dari ageung alit teh terang gitu ya. Mung langsung ngejeplok wae duh galalak. Is. Duh, ka dinya eta mah. Is. Salam-salamna kanggo sadaya grup WA teh nya. Mang Depa. Kang Firman. Kang Firman. Is. Tah Kang Firman tah. Ayok. Mang Opi. Hayu orang sarang deui. Gerak pecah telur deui. Is. Oh, eta gaduh. Is. Cing urang singkapkeun heula. Lu nah kitu bos eta bos. Ih. Mantap ieu mah. Aduh, ieu mah marontok. Marontok. Ah. Lah, ieu mah semok demplon ieu mah. Semok demplon. Ah. Mang Yuyun. Sadeui teh. Kamu sadeui. Mang Kris. Mang Kris Nendi. Terus adi Mang. Mang Pangud ya. Oh, Mang Pangudnya, Mang Pangud. Sauklah sadeui ajeng deui Mang Eris. Ayo orang nyepot deui Mang Eris. Spot andalan sebulan setena. Ah.
Mantap ya mah, sambutan pagi itu benar. Alhamdulillah. Naik nunggu dua kali kan ya. Alhamdulillah, urakna ya manjur. Urak engal. Lu abia can manjur. Pakai jamunya. Mohon ya, jamu. Ya. Dilanjut di strike selanjutnya ya. Pagi-pagi disambut dengan sambaran. Oh. Kalian nanti mah kurang tinggal kenal yang nak gede lah dia tak kok atas sanes mohon ish itu gini ish orang eksekusi lah nya langsung we ish saham lah kagak usah ayu ya mah kange mangjay iya kurang aduh. Engal aduh langsung kalah bisa ish ish nah ben bos ish pasti nah aduh cik kurang tinggal hilap belut is you is lain bohong ya mak is asli is ini ketanak wow uis ini dia penarikan yang bikin aduh. Tegang mantap ya mak mantap is sambutan pagi yang indah is Allahu akbar ya di koer mual mual tapi wios mual oke anti ya mak anti koer is kela Kang Aan Jang Andi Mang Roni asli yo asli yo mah is ah is gila is iya sih hah oh bayan ah kau mah ting ah iya mah is oh iya panangan is mangkuyus ya tuh mangkuyus is iya panangan aduh tuh. kuy kuy kuya is lubangnya tersembunyi pemirsa wah ada batuan di dalamnya buakar ngebangun murun mohon aduh susah iya mah oi tadi ya bos jalan hah kanap dari pokok mas iya sok lah lain di tak jalan di panangan itu ada anak lu bantu kan gitu bos siga nu ngeunaheun eh tadi dieu tak ngeunaheun mah is aduh penampakan anak iya mah nih paingan teraga na lumayan ayaan ABG iya malah ma. Muntah darah oh muntah darah iya mah ih urak baru makan korban darahnya sampai Mangjai. Berceceran mantap Mangjai ah mantap pemirsa mantap iya mah oi dalam ya sambutan pagi ya malu spot bulan sutena biasa nih ngurek berdua sama Mang Acem ah mau dijawab kah karunya nyape ke Mang Acem mau dijawabnya ya namanya nyatu piraku ek ditewak itu belut tahun belut purba tuh ini spewat langsung tuh tenagana bea tuh pewat mang gila iya mah tarikana sambutan pagi yang indah bener asli iya mah aduh cebok gila mantap ya dilanjut di strike selanjutnya ya masih di mantengin spot terus. Sungai channelnya wajah asli Tasikmalaya dukung kami dengan cara like, komen, dan subscribe terima kasih assalamualaikum. Kembali lagi strike yang kesekian kalinya bersama WAT aja asik mau channel tuh lubangnya kurang tinggal kanal yang di lubang air lah tuh oh iya mau awi bos oh iya awi mah dah mana cing tinggal panangan is nih alah eh
Mang Jan. Eish. Mang Kuyus, mana Mang Kuyus di pengker gitunya. Kuy. Eh. Alih. Ah, biasanya. Enakeun, Bos? Eh. Nah, kitu gininya. Ai perlawanan sama aya. Anduka yeuh. Masalah ukuran namanya. Ah, pokona mah hanyir we lah. Hanyir. Cewek kula. Hah? Amun kaluar. Nyapek. Walah lagi lewat. Nah ngelawan kene es. Mangkomo kunawan tengiring Mangkomo. Halo. Berdarah. Bongkek eta mah. Wah. Berdarah. Tinggalkan aliangna. Di lubang air. Tuh. Enak itunya. Non bos teh bos. Luka teh. Kunyang-kunyangnya. Ih, berdarah. Nges kempra tuh. Nah, paksa aja keluar tuh. Korea. Mas teuing taya ieu mah. Atur nuhun sakieu geulnya. Atur lumayan, atur nuhun. Kasadayana nu dipihatur diangkeun keneh. Nuhun, diangkeun keneh ku belut. Alhamdulillah. Darabas. Di albinoeun. Korea. Di albinoeun tuh. Tah Mang Jay, aduh. Albino teh tulus Mang Jay. Iya mah. Masih di spot sungai. Kuyus mada wae kuyus eh. Kumaha Mang Kuyus eta? Wah, melag. Paingan. Pisan. Kumaha Mang? Oh, ois, Mang Acem ada sambaran. Ini kirain orang hanyut ternyata lagi ngurak juga pemirsa. Wah. Ini dengan siapa ini? Kala, naon eta mariam abi? Nah, eta mariam anu abi. Nah, diurakan ku. Mang. Oh, bos ya. Eh. Ini pencuri lubang pemirsa. Iya, aku tahu loh. Kau kan yang sering bilang, "Sweeper jangan mencuri, sweeper jangan mencuri, sweeper jangan mencuri." Gitu kan? Ye! Ush, iya bang, ish, wah, iya wah, pelanggaran sih ya mah. Ayah deh. Pelanggaran mang, dipawok, dipawok mah abi. Ah, lagerian aja. Iya mah, gus we, oi. Wah, ish, mantap. Ish. Ish. Alah, bono. Ish. Alah cabai licin yo. Ih. Tamang lah. Tamang. Eh takkan. Rengkepkan. Gendungkan itu. Ibu dan anak yang terpisah ya. Kejadian albino. Mana? Da. Loh. Tempuk bodas di. Bodas pias aja tahu. Udah bias. Wah. Udah bawa strek ternyata pemirsa. Yang satu ibunya, yang satu anaknya. Jepret. Terus benten buminya, iya mah. Nah, bosnya. Hah? Ganeng ing liang aing diurekan. Hah? Allahu barokatuh. Nah, keheula tuh. Hah? Kedah atuh, Mang? Tumang. Tuh. Lu. Asa si rabos di dinya. Oh, ada hese si. Liang ge teh dinya. Ya atuh sok. Godot. Aya teh sih. Ketinggalan. Hah? Ketinggalan. Tinggal itu sih. Ah iya. Samenel mah pananganna. Di kecaketan tuh liang tuh, liang air mah. Tuh. Aduh eta panangan kokonengin. Tuh, ish. Cing tinggali lamaina. Ish. Ah. Gila, orang tinggal hilanya. Ah.
Ayah, lumayan, tapi lumayan lah tuh. Cabe-cabean wae. Lumayan. Cuma cabe-cabean wae ye. Wios lah. Wios. Cabe-cabean oge. Di arah. Iya, goeng gaing. Tuh cabe. Di jempol. Nah, bintik-bintik gitu maksudnya mah. Serap tuh. Iya, Bima. Mandi. Pantongnya. Kemana bos tiang itu? Tadi itu. Nah, tadi itu. Nah ente tidak ayahan nih lah ah membudak nama ayahan mau itu ayah tuh teh sama yang lain ya ada pergerakan dari atas. Saya sampai terkaget-kaget. Oh ayahan panangannya. Leutik tenagana. Leutik wae tenagana, Mang euy. Hah? Leutik tenagana. Leutik kana teu badagan. Remote nan imah poho. Ye. Ini marunta. Marunta. Mau keur mulungan aqua. Ba ieu loba. Oh, sumber enda tuh. Akar. Oh, buat tukang senso. Nyawe, ngomong. Ah, tidak aku betul, padahal menista. Oh, sesek, Mang. Kaluhur. Kaluhur, wah. Iyo, non, cadas. Cadas? Lu, itu mau, ini tetapnya, eh. Oh. Kawan awas kok itu. Keluar. Jadi no. Ih. Aya kene. Aya. Anjir, tangan aku. Akar ya teman tuh. Ayo, eh, selamat bahaya ayo memang. Sing selamat ya. Hah? Akar. Oh, kelapanya. Lain. Naon? Luhur nama kelapa tapi akarnya akar jati. Hah? Banyak. Ayo cabe-cabean wae, ayo euy. Kumaha, tapi para pak mah nya para pak cabe-cabean wae kumaha ieu teh hayang ageung mang engke lah nu ageungna mah abdi mah di season ka 8 18 tapi nah heunnya bos masukan wae rudah ada pergerakan di atas. Nah ini oh ternyata simet saudara-saudara. Nah, yang bikin panik. Dilanjut strike selanjutnya. Tuh. Ngait. Tuh, ngait. Si Duduk kenteng ngait. Berjumpa lagi bersama kami di Wajah Asli Tasikmalaya. Kali ini Mang Acem lagi strike di tempat Mang Utai. Mangan, aduh nu kamari ye, tatanggana beunang ye. Aduh ye mah. Tuh, ngali liangna. Wah. Ih, eta panangan ngali. Alah. Ah, panangana ni agung kitu. Ih. Cing urang
Ih, mantap, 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 mantap. Mantap. Ish. Anger leutik di eta mah, anger leutik. Tapi da lumayan. Lumayan lah. Salam-salamna Kang Usaha. Mangkomo ieu mah ya. Mangkomo teras ka sadeui. Eh, naho. Kayaknya kudu di komik deui. Ka sadeui. Pisan ieu mah. Ya, salam-salamna dilanjut Kang Usadi. Kanggo sanya ieu teh. Mang Jai. Mang Jai mah terspesial. Oh, eta mah terspesial. Spesial ieu mah. Asikuya. Kuya ieu mah. Anu migrain. Migron walungan anak cah. Atuh tah aya walungan ageung walungan alit jadinya atuh ya, padahal ya, mah belutna nu penting malah tuh Ali baraya tuh macam nuju milan liang haream ieu nu kasep cenah saurna aya sambaran ih ke kita lihat ke lubang katanya tuh. Is. Tuh, ini, lubang yang ngerengkod gitunya. Is. Naon es? Es kelapa? Mantap. Mantap. Es deui urang. Es deui banyak. Eh. Yang gaya anu di ditu ning lu di lebih anyar. Tah kumaha teh? Alah. Ka dia tuh. Alah. Raus bisa nanya, mujana nanya, enaknya keluar masihan, lumayan, cabe lita, lumayan atuh, lada tuh bos, lumayan nanya, iya mau, bah, nganyirannya iya nanya, lumayan, nganyiran, lu anak keong, lumayan, daripada tidak sama sekali. Mending mah ambil kena kauja lah lebet kena kauja ya mah lumayan lah pokoknya mah oke kena spot cak dem siapkan cak dem sahur sah itu teh cak dem sahur sah sahur anu gaduh surpi palpisi Ada, lumayan lah sakia gengnya. Orang serang cap dem. Mantap pokoknya. Mantap lah di. Ya, pokoknya mah. Santapan sore. Santosan welanya di. Antos ya. Di strike salah jeng nak. Mantap pokoknya tuh. Masih bersama Mang Acem. Tiwe ate. Nemuin lubang nih jarang-jarang di spot selokan kayak gini nih ada sambaran-sambaran lumayan lah. Apakah ada lok-lokan? Belum mang nemeh hoyong ya. Ish, ya aya pergerakan iya. Ish. Lihat ini senarnya maju terus. Eksekusi wae mang. Eksekusi lah. Cek atuh. Tumannya mang. Tuman lah. Habiskan. Habisi lah ieu mah. Nah henteu. Ish, enak kitu. Aya roseun mah euy. Aya roseun tapi tanagana ieu ya. Aliman mesihan ieu. Ish, pasihan 1000 atuh. Ish. Mudah-mudahan mah ageung ieu mah. Mudah-mudahan salamna mah kanggo sadaya. Salam nama kanggo sadaya anggota WAT nya. Mohon iya. Mugia tambih-tambih kompak deui lah. Aduh. Nah, bos. Masihan mang ieu mah. Nah, masihan. Tuh, teh tanagian. Cing urang tinggal kana liangna. Oh, dah sok lah. Aduh, ini ngeunaheun liangna oge eta mah. Mantap mang.
Mang Jabet Kudasi ya. Aduh. Dilaku Mang Jabet Kudasi. Cing moal mah kenoran. Mang Jai. Spot Mang Utai aduh ieu mah performa. Ah leutik. Huh? Ah muir. Ah tadi ge muir. Ah muir ah. Ah tapi da bos. Lumanyun bos. Leutik mantul. Iyo satu. Dek yo. Nya imangkeun jeung awak ieu mah. Abi awak leutik, bulutna leutik, mang leungeun badag geuleuh. Ni hoream. Hei Bu. Ah, alit Bu ieu mah. Lumayan lah, mah nyiran nya.